Urang layangan, urang layangan, urang mana layangan urang? Yeah. Tah. Tah. Urang oke boga tak. Mana? Tah ieu gambar. Ieu oke okay, bro, hari ini kita nyabut di lapak surga. Ini nyabut yang pertama Mamang Douglas di Garut. Yeuh, sok nyabut aya jackpot aya aya tuh 5.000, aya 1.000, aya 20.000, aya 50.000. Sok. Ketemu lagi sama si Mamang Botak. Oke, okay, siap nyabut. Pilih heula moal ti handap meunang gocap. Si. Nyebut ceklan. Sok. Gocap, gocap. Apa yang ditambah jeung 20? Jadi 70. 70. Iya katarik dibayar 70.000. Siap. Oke. Okay? Iya, bro. Hiji. Dua. Kata-kata hari ini. Kata-kata hari ini lapak Cikampek Josh. Oke. Okay. Ini stempel dari Bang Douglas. Ini stempelan. Ampun dengan. Hiji, dua. Iya, yeah, menang nonton. 5.000. Ya, 5.000. Dibayar 5.000. Oke. Aturun. Oke, Mang, aran sama Mang. Rohman. Ayo, nyebut lah. Kata-kata hari ini ayo, Bu. Ulah. Iya, pilih lah mal gocap sok. Bayar mana we? Oh, bayar mana we? Oke, bager berarti jelema ieu. Hiji, dua, tilu. Ah, menang naon? Kosong. Samang. Anwar. Iya, padu moal kembali lah nya. Digantian sok. Ek milih jackpot mal gocap. Pilih lah ti handap. Tapi nunggu saya tulisan aya. Bebas lah. Bebas, yang geus berarti gocap mal jadinya. Oke, bager. Awet rezeki bandar. Sok, bro. Hiji. Hiji, dua, tilu, menang non, kosong. Bukan jampe orang. Sok, jampe non. Tiluhur ungklek ungklekan, tihanda peperedean, tanuki tuker uumplakan, hayu orang tarurutan. Buah, alah, sekali. Jackpot, gocap, pilih. Ah, tuh dipilih bikin sekalian. pilih lah. Ayo 20, jadi 70. Ah, saya lah. Eh, berarti jackpot mual. Pasrah, oke okay, benar. Tarik lah tuh. Kajian anu nyamber kayaknya. Pak Duli teuing. Teuing balacing balah we ulah ngising tengah puting suk tengah pe. Puh. Hiji. Dua. Tuh. Ngimbe naon keur penting? Mah geu tahu, Bu. Mana sih jere. Enggeus boga jampe ieu deui. Jampe na kumaha sih eta? Ganti jampe ayo ganti jampe. Ganti. Aing jadi uan pit. Lamun pilih jong di bere 20.000. Tapi kudu nyebut aing bakal jong sok. Arek jong apa hadiah? Hadiah atuh bajikan. Ning jong menang duit melegup. Lamun jong jadi menang duit. Tapi yang geus jong ayo. Oh, oke, okay. Rezeki bandar ayo. Gocap arek mau jackpot. Bismillah goreng judi mah eh. Coban anjing goblok. Iya. Iya, hiji dua. Eh. Rata. Eubuhan. Yuk. Noma menang Noma. Lain salah. Noma mau bohong ru. Dodol, dom dodol. Kata-kata ini. Menarik menang Noma. Aduh jong goreng milik. Salah lagi nginjem kabang emok, tong babalagaan hirup. Oke, okay, ayo bro. Gocap arek mau gocap. Pilih lah tuh pilih lah di handap. Jong menang gocap. Ih, nu milih. Nyugi jomuk jong na loba. Ambisius itu aing mah. Jong. Aik pasrah wae. Pasrah orang. Oke. Okay. Nono sih. Ya loba 20.000, 5.000. Ah, anjing. 10.000, 1.000 aya. 5.000 mah anjing kan korek kuping. Gocap moal, dicokot moal. Moal jauh. Sok. Hiji, dua, tilu. Menang naon? 20.000. 20.000 beda ya. Bensin. 20.000, 20.000. Sebelah dia nyambung. Sekali. Lelewe belah itu lelewe. Aran. Pikri. Pikri kata-kata hari ini. Ah, pokoknya mah mantap we lah. Mantap. Geus poin beraha. Aya opat mah. Hayu tuh bro sok nyebut. Ek jackpot mah gocap pilih heula ti handap. Moal. Oh, pasrah wae. Sok. Hiji. Hiji. Dua. Ti. Tilu eta nu babak lur teh orang diganggu. Iya. Iya tinggal ikun tong terus gepur. Eta tinggal kuat buset. Pak kepis. Woi gocap. Lupa cokora. Nyabut. Gocap milih gocap ti handap gocap. Tong si aing. Gocap. Heeh.
Gocap. Sok. Iya kak tarik dibayar 50.000. Lewihan 100. Sok. Tak asal 1.000. Asal kak tarik se. Asal kak tarik. Kata-kata hari ini. Mantap. Oke, buru 100.000 ya. Iya. Eh, buru. Ya, bro. Iya. Seberapa kali nyabut? Sekali. 5 kali. Ya. Sekali. Menang 2 iki, Bil. Hiji. 2. 2. Til. Goncang. Giblur. Giblur. Cing berat ieu mah. Giblur. Bisa dihilikeun dah. Hancak. Hilikeun. Aing ganti. Benang sih ieu di. Noh, kayak ganti mah. Ulah. Ulah, sok. Hiji, 2. 100.000. Ya, 10.000. Duh. Ya, 10.000. Nol kurang hiji. Ya, 10.000. Tos lah tuh.